Now hit it, say. Selawin aja di angin, sesapan aja di yang setan. Sesapan aja di yang setan, orang ngahadahan. Ahidin, orang ahadahan. Nyangakeun ati ono majar man majar mane rika humang rika humang kata itu dimandikan. Majar mani, majar mani, reka runya, reka runya. Kabita dijadikan. Wamugi gusti ngeganjar nyalamatkeun sadaya. Wamugi gusti ngeganjar nyalamatkeun sadaya jungjunan le. Nyalametkeun sadaya. Sami yang witi mapan baya silat kerisorat na balain ne yang ente bae kresana narapati nagri praja amarta prabu dharma kesuma anu ngadangu kejadian Abimanyu perlayakan Gatot Kaca dihukum gantung engal ngabujeng ka alun-alun. Kresna ngandikan Narapati Nagri Bopo Mas adik kakang Arjuna ari sakuduna mah rayi teh bade ngadamel tinakan saperti kieu. Badami heula jeung sakabeh dulur para pangagung amarta.
Naon sabab? Tang jawab keamanan di negara tercukup kesorangan tapi balarea. Para pangagung anu aya dibarengan ku sakabeh kamar rakyat di negara. Tapi lamun rai ayeuna ngadamel tindakan sakarep dewe. Temalire ka dulur anu sejen. Sedengan ari Gatot Kaca teh saha. Nah yakin salahna. Tah ku jalaran kitu Kakang Ageng Panuhun. Iyai, ulah wakan dibanten hukum gantung ka Gatot Kaca. Kakang teh ngawidia. Lamun kakang teh ngawidia. Nah kakang rek milu tanggung jawab kana pelayanan pun anak. Lamun kakang ane teh milu tanggung jawab. Iyai lepas ti nagara amarta teu sabeu serius. Sadar di Mas Adika. Kulantaran anjen narik nyarita lain ku basa. Tapi nyarita ku nafsu. Punten. Kakang bade mengker. Gatot Kaca. Kiwari niti wanci numustari. Ayina neng mangsa nu utama. Hukum gandeng bakal tumi baka anika. Papa iya. Asa ku ngeunah kadengena. Aduh, nyaah teuing ku kasepna. Lebar teuing ku gagahna. Lucu teuing ku ilmu anu kapibana ku kalbu diri. Ngan hanyaka. Ari aya naon-naon sok tara ngajak badami jeung balarea. Satria, ulah pipiluin sampean. Kaluar ti tempat. Ganjang. Kula rido bari jeung rela. Lepas nyawa. Komong. Ku wong atua. Gatot Kaca. Kabeh hamarayat negara amarta kaasuk kaula. Bakal nembongkeun kasatiaan ka Andika anu salawasna teu boleh jana ku fitnah. Geus teu kabagian bener Gatot Kaca di negara amarta. Sautak saeutik Gatot Kaca disalahkeun. Aya naon-naon Gatot Kaca disalahkeun. Aya itu aya Gatot Kaca disalahkeun. Tempora nagara teu aman Gatot Kaca disalahkeun keneh. Teu kabagian bener. Teu kabagian bener. Wayahna. Kaluar anjeun di tempat. Ngambah ke Jemantara. Untung dibawa ku pangadil kaula lamun henteu. Kumaha? Satria. Saha Andika wani-wani laku lampah sampai di hareupkeun Arjuna. Sedengan Gatot Kaca teh. Gatot Kaca. Anu bakal dihukum gantung ku kaula. Tapi anjen nyeun tindakan anu teu ngahargaan ka Arjuna. Nah hati mata kanya kalau mun Gatot Kaca langsung dihukum gantung ka ajal pelayan masing pati. Memang di negara amarta ulah aya Gatot Kaca. Lamun memang Gatot Kaca bisa diperlukan di negara amarta. Teu naon-naon. Ngan beuleum kabeh rakyat bakal bubar di negara amarta. Lamun kitu carana Satria Andika
Wani kadri kaula. Urang adu telu ampar tiga dedar patar tan pantar gua nih udah ingin dana laga. Eta. Mau di Arab Arab teh. Kerekula mabalik balikan yang di onang sedekah tara datang era. Tapi lah mau di onang pasti apa gelana datang. Kau mau ariku Arjuna. Pasti aja yang panayakan mah era. Tapi lah mumpasi aja yang Arjuna. Hiji kebanggaan ke diri kaula. Naon sababna? Pangagungan yeuh. Hiji kahormatan ke kaula. Elehna kaula bakal sohor. Meunangna komo. Lamun kitu rek ngadukeun naon sok? Ilmu hayu. Pangawasa mangga pangganti jadi sok rek ngadukeun ngadu jangkrik sugan. Aduh kenal. Urang ngajar temenan sampean. Satria. Urang ngadukeun ilmu hayu. Opo artine wit siji woh loro cabange papat kemange sanga godonge tanpa wilangan. Gusti, aduh. Atau ari di kacamatan leuwih munding teuing mah ulah dikaluarkeun basa kitu teh. Naon sabab? Urang dieu mah boro-boro sipating para pinisepuhna. Lamun teang mah cenah aya budak angonna ge geus apaleun kana perkara eta geus jadi eusi jiwana sorangan. Lumatak eueuh hiji daerah anu saperti leuwih munding aman raharja sentosa. Naon sababna? Geus ngarti kana arti wit siji woh lorot sabangna papat ka mangga sareng bodoge tanpa wilangan. Kula lain nanya ka urang dia tapi kula nanyakeun ka sampean nya komo ari ka kaula mah atuh. Ka komo ari ka kaula mah. Imamna. Naon hargana wit siji? Ka wit siji merekap jelema sakieu lobana asal Adam. Nu diciptakeun ku Maha Kawasa anu asal dari sari pati bumi. Kabeh geus turunan Adam. Nu matak lah urang pasti aja urang teh rugi sanya nama. Saturunan sarunayan. Tong padang kulit. Tong padang rupa. Tapi nu penting ilik kala di luhur. Saha bibit manusia. Adan. Jadi baru urang teh ye. Antara kula jeung sampian teh. Sanya nama teh kudu seperti kieu teh. Tapi kula mah itu ngawarah nyaah. Lain geuleuh lain cecepnya ah supaya Arjuna teh eling. Ulah nyarita ku hawa nafsu. Tapi gunakeun otak jeung pikir. Satria. Di manusia. Najang loba babagianana. Tapi tungaling hiji. Dina sirah, aya panon, aya pangambung, aya lambei, aya cepil, aya taar, aya rambut, aya damis, aya angkeut, aya punduk, aya tikoro, aya beuheung, aya tatak, aya kelek, aya pinareup, aya cangkeng, aya patuangan, aya imit, aya sampean, aya panangan, aya aya ramo, aya manehanana. Tungal ngajadi hiji wujud manusia. Tak sabarik dah kula rek dumanya kesampean naon ari hatina manusia. Hiji makhluk ari dimulyakeun ku Maha Kawas di antara makhluk-makhluk sakabeh. Eta mah lain babagianana, eta mah arti. Kula mah geus teh arti mah eta mah lain arti tapi eta mah babagianana. Kula mah geus teh arti teh kecap manusia naon hartina. Nu diterangkeun ku sampean bie babagianana. Seperti lamun kaula nanyakeun. Naon hartina guru? Lamun kula jeung arti dikecap guru, bisa dibagi dua, gu jeung guru, digugu jeung ditiru, teh eta arti guru. Digugu ucapna ditiru kalakuanana eta guru. Tapi lamun kula nanyakeun, guru teh sabagian teh naon? Sabagian teh pagawe nagara, sabab pagawe nagara teh lain guru unggul, loba pagawe pagawe nagara anu sejenna, teh sama babagianana. Seperti manusia.
manusia teh nyatana makhluk anu mulia tur maha kawasa di antara makhluk-makhluk sakabeh. Jadi makhluk anu maha kawasa teh lain manusia unggul. Uteuk tongo walang tagarong gogodongan bumi cai seuneu angin malaikat jin setan siluman sadayana makhluk anu maha kawasa. Ngan manusia anu dimulyakeun ku maha kawasa. Ku dimulyakeun ku maha kawasa manusia kudu lobas syukur jeung sujud ka pangeran. Sebab dibanding jeung malaikat masih kan dimulyakeun keneh manusia teh. Adam nyatana mang saharita. Malah diparentahkeun malaikat kudu sujud ka Adam. Naon hartina? Manusia teh aya tilu suku kata man, usi, jeung a. Bisa diteruskeun. Man aropa nafsahu pakon aropa robahu. Usina usikum wa iya ya bitaqwa Allah pakon tajal mutakun. Ana amaya tasa'alun. Artinya teangan itu sorangan. Sing sering kita menjadi stalin ajar orang jadi pemimpin sing ketol ngaji. Lewih alus ngaji diri. Satria. Wah loro. Dua kejadian menciptakan gunung maha kawasa. Di manusia, awewe jeung lalaki, bumi jeung langit, beurang jeung peuting, caang aya poek, aya panjang aya pondok, aya jangkung aya pendek, aya luhur aya handap, sajodo dua. Makhluk sajodo, anu tunggal manu maha kawasa, anu teu bisa dipecah. Satria, di manusia, dua di manusia ke, panangan dua, panon dua, cepil dua, yang irung dua, bibir dua, kelek dua, cangkeng belah kencak katuhung bereng kasuk dua, imbit sakepok dua, sampean dua, baso dua, dua. Jilema oge sajodo nu matak jamna aya salah aya bener. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Manusia mah ieu ka dua belah pihak kanana, aya bener sok jeung aya salah. Sabdu bener salawasna malaikat, nu salah salawasna setan. Manusia mah ieu di tengah-tengah. Satria, cabang nepapat di mana? Di alam kidul kulon wetan kaler. Bumi cai seuneu angin. Di manusia, paningal, pangucap, pangruru, pangambung, geti beureum, geti hideung, geti bodas, geti koneng, amarah, luamah, sawiah, mutmainah, opat. Ganteng lah dari isuk gitu. Dari isuk gitu. Satria, naon deui? Jeung di mana? Kembangnya sanga, kembang sengit sanga salapan. Lamun diri hayang sengit gila kaji ilmu, nak wali sanga wali teh pamaris nabi. Nabi anu nyandak pituduh ti pangeranna manusia, keur kapentingan hirup manusia. Lumantak manusia kudu ngarasa bangga segala rupa dibere. Dituntun. Teu dilepaskeun. Diajak kana jalan kasalametan. Ngan hanyata. Beki loba manusia di dunya. Ngan saeutik nu boga moral. Dan cacatan, lamun moral jadi pengisi jiwa, mah. Mual carape teuing, beureun aparat teh nya kanja. Ieu mah dicara. Nepi ka aya anu pernah dihukum mati segala rupa, masalah narkoba, asana beki loba. Lain unggul di kota. Tapi aya nama ka desa geus merekah. Di Karawan gitu sote.
Mudah-mudahan we di dieu ge ulah eueuh. Naon sabab? Ari dititah ku batur mah sok ngatak nyeri karena ati sanubari. Tapi lamun dititah ku sorangan karena jalan anu bener, ku jalan sujud syukur karena maha kawasan berpituduh ker jalan kehadean, didinya nikmat na hirup manusia di alam eta. Satria, godonge tanpa wilangan. Godonge teh daun tanpa wilangan teh teu kabilang loba. Jadi nganung harti pangeran masihan kanikmatan ka manusa teh moal bisa diitung. Anu dibanding jeung daun anu sakilobana dina tatangkalan, seueur keneh nikmat anu maha kawasa anu dibikeun ka manusa. Nan hanya kal arang langka manusia anu sujud syukur karena kenikmatan anu tos dipandikan anu maha kawasa. Nu mata cocoba dodoja te beki lila, beki loba, beki lila, beki loba. Ari baheula mah di mana teuing, meus-meus aya nu mah banjir, meus-meus longsor, meus-meus itu, meus-meus ieu. Timbul kajadian-kajadian anu teu dipikareup. Iya. Yeah. Sok rekoba. Satria. Lamun nyata sabin lalaki bijil tilangi tanang keluar di jero jagat. Gerap tampanan pusaka kaula. Oh. Hebat. Pusaka naon ieu? Pancaroba. Kasiatna disudukeun ka gunung urug diguratkeun ka sagara saat. Oh, ieu nu sok ngaruksak kaayaan alam teh meureun. Boga parabot nu kieu nu sok ngaruksak alam teh. Paingan gunung-gunung loba nu urug. Meureun batuna di dalungkaran da pakaranna model kieu alusna. Hebatnya. Dan rumah larat melamun kaleuweung paling-paling ge meureun ngalakayu ge keur kenyangu. Pangpungna. Tapi anu boga pakarang model kieu anu disudukeun ka gunung urug diguratkeun ka sagara saat. Hebat, hebat. Lamun ka kaula kumaha? Entong boro asup kabeh kagores pasti paeh. Aduh. Cing-cing-cing-cing ngasaan. Ulah suaban kurang ajar. Ieu mah ngasaan atuh ngeunah wae teruskeun, lamun teu ngeunah sakali we. Nicit-nicit pe ieu. Tampan. Atos. Toja iya jeung ngomong. Disudukeun ka gunung urug, diguratkeun ka sakara saat, ka dari kaula entong boro asup kabeh ka gores pasti pae. Mana? Ulah kalah ka omong ah. Kudu bari jeung buktina atuh. Sabab ari ngaranana Pancaroba jeung Arjuna aya arti anu mandiri tapi aya patula patali moal bisa dipisahkeun. Arjuna asal tina bahasa Arab arju jannah. Arju teh miharep jannah teh surga. Lamun manusa miharep surga ulah bawa kana Pancaroba bahasa Sanskerta. Panca lima roba waktu. Artina manusa nu miharep surga ulah bawa kana lima waktu sing ketol salah atuh. Ari salah tara daek, ari ka surga hayang. Nu gelo ge eling heula nu kitu. Salah jelema nyebutkeun, aduh perih beuteung ari dahar henteu, atuh puguh we maka nyeri salawasna. Ngaran anjing ka teh bacaeun. Parabot anika teh bacaeun. Ya ya teman lamun kitu ka menyangkon ka wirana. Rek lompat ka mana Arjuna? Mau burung jadi udang di kaula. Entong boro lompat ka saluhureun. Nah, ka luhur langit.
dalah kalak-lakan nada mau burung tadi kodok ku kaula. Arjuna mangke ulah lupa tawa. Seumur hidup kaulah manggihan musuh pamuku ilmu seperti itu. Di mana eta manusia diajarna hayang kaulah nuruta. Lamun teu era mah kaulah rek diajar ka manehanna. Kabita kunu luhur ilmuna. Sabab ngaran-ngaran manusia luhur ku ilmu panemu jampa mantra aji rasa perasaan. Asana bakal jauh kana tungara lara sangsara. Lamun jalma lobak pangabisana bakal pinangih jeung kamulyaan hirupna. Kakang raka betara re panjenengan nyungkeun senjata pitulun Kang mesti waskan rek di alam nyawa hirai. Panglus lampahipun ganti wara pocapan saperannya tak urang pecap dan di mana. Mana nyatan orang kocap di negara Dwarawati. San Nalendra Praja negara Dwarawati Sri Betara Kresna ya lumampah. Keiring hingkang ngaputra Raden Abimanyu anu paratos waras. Saprapta tingkah lumampah na atuh nyata Sri Narendra. Amat wiringa sabda tunggalat dadayu ang rumawang. Sulendra sarina pawarsa manjat netra. Hayana katun caritidun. Yayi Setyaki tinggi iman. Miraha kecampai wadi ayy. Ah, siapa kiri Mas Putra Raden Abimanyu lingi Raden. Miraha patah itu sarapat jalan galunalun denungan sebab bakti kahojuk jambal paduka dalem kaulan raka di bar ligi yai ilek ning semana be ayakan apunten anu kasuhu gua pada jalan kabihmu geulan nun uap putra panjenengan Abimanyu jangan dan semah pangabaktos wa salik den nuhun kaulan sok caketua Mister Kepet dia benar, bal api itu tulah mukat keamanan. Thank you.
Anu tadi sangka-sangka rupina baturajina disepunyere ribegat simpai baturai eta baturai patepang deui. Para bisa lagu pamungkas. Wangsit Siliwangi. Kintu nanti Bapak Suharman. Bos Mars Jakarta. Lagu ieu kanggo ka bapak-bapak ti Koramil. Atu Simkuring, pimpinan romongan wayang golek, hatur nuhun ka bapak-bapak ti Koramil sareng ti Polsek anu masih kening ngaluhan. Mudah-mudahan ngajan ngehidi kabagjaan kang Simkuring. Nyangakeun para mitra laguna Wangsit Siliwangi diteraskeun tong geret.
kepada Wangsit Siliwangi kanggo Gatut Kaca di Teluwi Munding. Nyakeun laguna anu kadua ti Pasoharaman kene. Tong geret. Narepati Nagri Prajat Dewarawati Sri Bathara Kresna
di deheusan ingkang putra panjenengan Abimanyu anu waras nyatana sabadang masing pati. Kalian ingkang rai setiagi pati ing nagara Dwarawati harsa nganika Mas Putra Raden kaulan nun wa can mangsa anjeun teh kudu perlaya can wanci kudu mati dikeresakeun keneh teh kudu maha kawasa pulih dikajati pulang deui kaasa waras saperti bihara bihari. Satur nuhun uwa. Ulah ka uwa nganuhun ke mana? Nganuhun ke kanu maha agu. Daulah ros kaulan. Barang mujeroskan dikasap rata tingkah lumampana atau nyatana Arjunaya putra penengah Pandawa. Raka betara. Raipannya dengan diwaska. Raden, Abimanyu anak ama gading damang hidup itu. Kaulan nun leresan di karama ulun. Calik yai, calik. Kunaon. Kan, tiwas. Yai ayo nubade ngalak nyawa kaulan nun. Raja di mana yai? Sana seraja kan. Tapi, nyatana hiji satria ti pertapan satria Pramana Aji kawulanu ari cek akang mah coba rampak heula diri urang pribadi. Dabawi rawas emutan kakang mual aya hamarayat anu wani ka pangagungna mual. Lamun teu hiji perkara anu nyata dipilampah kurang anu teu sapagodos jeung kahayang maranehanna. Naon sabab? Coba kurai pikir. Pangna eta jalma rek ngalanya warai teh kunaon cenah. Priyogi kauninga ku kakang malah katut katage dilepaskeun anu kurai dicangcang dina hiji tangkal di alun-alun kan. Tah eta penyakitna. Eta penyakitna mah. Sedengkeun ka Gatot Kaca teh ari kerayat Amarta mah anu istu teu leupas da kasatiaan, kadedeh ka welas asihna teu leupas. Ngan para pangagung nu sok loba bitna. Geus dianggap bener Gatot Kaca teh. Oh, mo ari ti Kurawa mah. Mangga eta. Arjuna ulah lompat, Kang. Silah cari paling sok cari. Cari teh. Raden mengkeran kedik cu. Aya satria sumping. Keun we. Kita asup teh asup ulah dihalang-halang, balai panyakit. Narpati Nagri Praja Dwarawati kanu boga kakawasan negara kula Sumembah. Oh, ditampi satria. Ieu yai leres kan. Tapi najan berina kitu kaula aya rek dumanya. Ari Arjuna ayana di dieu rek dibelaan ku sampean. Lamun Sri Betara Kresna Praja Dwarawati ngabelaan Arjuna anu-anu harti. Sarwa jeung naruhkeun diri. Maksudnya bakal jadi musuh jeung kaula. Sabab kaula moal ngadep sing sajalma anu bebela ka Arjuna anu dianggap ku kaula sabagian tidak diri Arjuna.
Sabab naon? Arjuna itu pakai perhitungan. Cepot. Waduh. Beda wae orang penting mah. Beda wae jelema penting. Bawa kadir. Gatut kaca bawah. Yangakeun geuleun. Tugas. Aku melaksanakan tugas dengan tegas dong. Enggak bisa gitu aja. Wawuh jeung ieu Arjuna? Ieu lain. Anu ngalah nyawa anak sampean, aya napa atuh Abimanyu? Abimanyu bener ieu? Dauh leres kawulan. Coba mana Gatut Kaca? Gatut Kaca satria pringani lungsur sampean. Leundeun ningi kula Gatut Kaca dan. Anu ilikan Gatut Kaca nu mana? Anu ngalah nyawa sampean? Anu nganggu acuk beureum kaulan. Oh iya. Daul leres. Ari iya? Kula satria dengan Gatut Kaca. Mas Putra Raden, Mangkar Salira. Sumangga kaum premius. Ini terpenting mah dikeluarin geuning. Tapi dewa itu lebih penting tidak di apa-apa teh. Aduh. Siapa dulu aku dong? Ngasa pang akang lah kiai. Jadi kumaha ieu? Ke Gatut Kaca hukum gantung di alun-alun. Lamun Gatut Kaca hukum di alun-alun, ayeuna jeung kaula heula anan. Urang ogol begalan pati cepet sabuk bilang tatu. Gender tater tanpa antara gua naik dan ingat dan jana lagi. Urang buktikan ya. Saha sanyan. Barang kena kuludah nak satria pramana aji. Langit tujuh Gatut Kaca danggelek malihwara dadia pati sangkuni agad darah. Saha irikan? Cepot. Oke bos. Bawa nu hiji deui. Ku dikeuman kulen. Iya. Dikeuman di mana? Sawah. Gupak. Bawa ka dia. Aing mah pang capena tapi duit teu kabagian. Wah, geraku. Lamun aya tugas aing pangheulana dipanggil. Tapi lamun babagi rejeki aing sok ditinggalkeun. Apa sok aya paling leuwih ya, Kang? Balangkeun ku aing lah, jika menukar hari itu mah. Iya. Iya. Jaruk. Ya ama siapa jauh. Tah ieu jadi Semar. Tah ieu jadi Gatut Kaca anu maehan abdi maju menang badami paduduan. Bener lain? Sampura we eta mah kitu sia teh. Kula teh nyoba nepi ka babada pangawasan Putra Panawa naon sa perang Bratayuda geus ngabeungbeureum. Jadi elmuna Putra Panawa teh kudu buru-buru diasah nu mata ku kaula dicoba pangaruhna nepi ka lebah mana Putra Panawa teh. Waduh bisa ngomong dah. Aing cekek oge ku aing ini. Sarta? Bang. Geura ngeureutan bawang. Teu naon. Ngabebek bawang bodas. Terus. Cengek sing loba. Urang popokeun kena bolorna. Beuling. Dua sih. Tapi dia kemana?
duit ngomong-ngomong hasil rencana proyek mana proyek ketumpung nama rek ludes berarti itu isi cepotnya apa nyawa sorangan kang dua depan ke babak belur gitu si cepot dan saparan mana ngomongin aing gila aja kok isi guys. Apunten agung. Rek dikumahakeun. Satria ulah ngahinakeun. Najan kumaha wih kudrona teh guru kaula. Jadi rek diteruskeun. Nya leuwih hade ajal paling mamatin pati keur kaula ngabela kahormatan jadi guru. Jeung ngabela kahormatan diri kaula pribadi alus, alus. Moal anu nya ah ka diri urang sorangan lamun lain urang sorangan. Ulah jaru ulah kaset ulah tu ulah dan ngerti sama Widian ulah mau rek lompat ke mana-mana ulah rek kaitkan babadaman di negara Astina kumaha pisahnya nana muga kasat sini kusadira paduka lu oh mana mana permios nenek wehnya dah dilebah dia dengar tina ini ya an dengar tiku mana kurang ngerti weh ini head deh coba lamun aing model gitu babak belur atau aing aja gana oh coba aing mah di idinan balik gitu lah coba etah eh bebas meren. Ah nyari bebas apa mohalan nah dibebaskan ku aing tiang deui atuh. Aing mah rek ngantep kana kitu mah nyaan. Lamun di dunya loba nu kitu rusak jagat. Moal aman-aman. Tah, rek kumaha aya? Geus kajadian yen anu ngajadi Gatut Kaca, anu ngajadi Semar teh dua jalma para pinisepuh ti nagara Astina. Jadi kana harti Asina moal eureun-eureun. Keureun ngaruksak nagara Amarta jeung putra Pandawa. Tapi Arjuna teu mikir demi kelebah dinya. Malah terus terang alok kaponakan sorangan kusamana bakal dihukum gantung di alun-alun. Hal ieu bakal timbul kejadian. Kumaha bapana Gatut Kaca? Kumaha bapana Gatut Kaca? Arya berkudara, Arya beratasena. Muarek ngantet. Bakal timbul pertumpahan darah di negara Amarta. Anu akhirnya Amarta bakal ancur-ancuran ku Amarta na sorangan. Anu akhirnya rusak na Amarta sama ku Amarta kene. Rusak na Amarta ku putra Pandawa kene. Ancur na Pandawa ku Pandawa kene. Nah kurang temi karat dan kelembatinya. Sadar. Sadar. Sri Nalendra Prajanegara Dwarawati Sri Betara Kresna aningali tina sangkala obdan lopian anu tiasa ngajelaskeun naon anu teu atan katingal ku sagara pribadi ku sangkala obdan lopian tiasa kauninga saha anu aya di payuneunana. Apun lalu kasuhun kaulan lahir temakannya batin rumah kaulan lu lepat lungsur kulati jagat Suralaya nyanan gelar Batara Wisnu kamu ngabai beres jagat anu akhirnya kayaan model kia sare sangyang apun dan dia kaulan ih sangyang ngawan yang pirak lagi kia disebut sangyang ipan bapak aing sangyang bapak aing kan sangyang Ismaya aing sangyang sang yang kendit. Kan disebut sang yang kendit teh ieu. Siapun teu nu kasun jemar hampura nu ditedah. Barang disembah ku Batara Wisnu.
anu wujudna Sri Bathara Krishna. Langit wujud Satria Pramana Adi Janggelek dari Lurah Semar Badranaya Panakawan ing Amartanya. Ingat terus terang sebel gablek bapak gitu. Sebel kunaon? Kuduna mah ilmu jadi bikin ke anak ameh aing laku. Bener kan? Ima boga ilmu dicekal ku sorangan kan kalau tuh model situ tuh bukan tanggung jawab ke anak. Penting kan yang model kan. Ari batur mah ke anak teh anak jadi sarjana kabeh manehna padu diteuing jadi boga dogol cau ge. Anu penting anak karonja. Ari mainnya mati balik. Mainan pinjar sorakan anak dikorbankan. Di kesan ku aing mun keur hese cekek teh. Aing kunaon kaduhung-kaduhung teh ini bari bapak eta. Iya, aing kaduhung aing terus terang kunaon aing dibari bapak eta tuh. Aing teh hayang nu mana bapakna aing. Bapak aing gede kitu. Geus komo teh mah sok sarangas-sarangas teu puguh. Hidung-hidung di dagang ini. Mau ngedengin dan ngebudek. Kan, Kakang Semar. Ih, gamparan juragan abdi utamina ke juragan Arjuna hapun dan nukasuhun dunungan. Kakang Semar. Lahir pun pekannya batin. Ampunlah kula. Rumah awas kau latih lepas tina kontrol. Itu sawias-sawias aja. Terus mana no? Yisim adi mual alang kumah pelang mika ulas mika nyah mika asih ka putra manawa. Sewas abin ajar perlaya kau lang. Sawias, lingih dunungan. Nuhunkan. Kanakannya ah kadidih sampean. Mudah-mudahan negara aman raharja sentosa. Ulah aya fitnah-fitnah deui ka jalma-jalma anu bener. Mudah-mudahan salawasna aya dina panantewan nu murbeng alam. Mangsana parantos tumiba. Wancina pasti dikembang pinitik sedang mekar sidang barasa ditotok lawan si Godana.